Galinan malaria pangebringna euy. Wanci paso sore namangsa poe nu halodo panjanga ngalanglangan wetan kidul kota Bandung bras kakadung ora leles oke kaliwatan jo anjro kota Garut. Kintun-kintun kangge ka keluarga Api Dadan anu aya di Melong sakola serempian Cibereum. Ure cikurai nang tawi haruman ngadago guntur tambahan kapaur kuri harita peda panggi jeung manehna anu gelis dici panas pisan pada-pada ngeumkeun rasa maling toel oncom panon kuring teh kataji pisan. Anjeun lirintan gumilang lunyu jeung landian kota na Garut kota intan pangirutan manis lir siga dodona karet ninggal imutna sok sanajan tepi kuring mah mantem wihemah galindeng balarea. Cikurai nang tawing haruman ngadago guntur nambahan kapaur kuring harita beda panggi jeung manehna anu gelis dici panas pisan pada-pada ngeumkeun rasa maling towel oncom panon kuring mah kataji pisan. Anjeun lirintan gumilang lunyu jeung landian kota na Garut kota intan manis lir siga dodona karet ninggal imutna sok sanajan tepi anjeun mah manteng mihema anjeun lirintang gumilang
Lunyu jeng landian kotana, Garut kota intan pangirutan, manis lirsiga dodona karet ninggal imutna. Sok sanajan tepi anjen mah manteng mihema. Mangga lagunas deh salajengna kumirasa nih ya.